Jadi mah aman. Mending urang nyanyi ya. Tuh, itu gunung. Mana lagu? Naon atuh? Masuk anjing. Bener. Naon sok? Nyanyi naon nya? Sok. Coba. Naon nya naon nya urang nu apal? Anu gali-gali gitu deh. Oh, heeh. Sok. Galindeng tresna nu kedang taun kamari. Naon atuh? Bos eta aing beli sih lah. Heuh, nah sok atuh balik deg baru teh. Boga, boga lagu nu anyar. Sok. Kupai kata. Ah, sok nyanyi naon aya bisa mah. Pak Amprok. Pala bakrok. Ah, eta sok dinyanyikeun kumaha nyanyi. Teu nu pieu? Oh, nu bieu nyanyi. Aduh, ya bodor. Lain kitu salah. Dina kieu. Pak Amprok palebah lengkop anu pinuh ku bubuk rangin. Bisa penyanyi wae. Hajatan semua. Lain urang teh ditu ngubat ka dieu nya. Ku Ciwiwin. Eh Cemimin, salah ngomong aja. Udah aing boga hutang. Cemimin, Cedia, Pak RT, Pak RW, ku Cimaman. Aing diudag pan. Gitu teh apa? Aing boga dosa ka Cemimin. Naon cing? Hutang. Belagu gitu. Ka warung Cedia nganyuk kopi jeung rokok can dibayar. Pak RT kita masangkeun pepet teu dibayar cuman Oh, kopinya. Bayar.